Yuh, kamari dirinya pada aya sisa nyimun. Nya kebenaran sok lain nama saya emang geus siap laek kawin ki. Dieur duda wae teh ki. Benar. Bener sok ki lah. Abi mah Sabenerna mah kamari ge kadinya ngaliwat. nya Aya tilu mun teu salah mah. aduh Geus gitu. salin tuh. Wah, Gitu. cocok nya abi mah komo Ya ayeuna sepogona man mama kamari ditanyakeun. Kumaha masalah nyimun teh? Mangga cenah kitu asa rek nyangcang nama gitu. Nah, kudu dicang-cang kumaha kita. Ada kudu dicangcang sagala ge kepan urang tajang kawineun teh kudu dicangcang ngarumaha ku batur. Kumaha tah cara nyangcang teh? Eta mah gampang tinggal dibayar di duitan langsung dituntun. Nah, abis dituntun ki. Wah, kapan muning? Alah si Abi, aduh subhanallah mau di Bandungan, aduh, kudu kami jeung muning, aduh.